Dewasa kedah ngantosan kan tenan mulami hasrat hati ngagedur hoyong patarema dina soja sanau sakit hati tepuguh rasa dabongan kapalangnya mondok gete tibra kan tenan ngimpen simpen so ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngogot tetepan sok hoyong nyieukeun ieu kakang karasa asa leuwih kasiksa nalangsa mun tea mah anjeun rek ngagoda duh geuning ku tega ye hati tepuguh rasa dabongan kapalangnya mondok gete tibra kan tenan nyimpen simpen so ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngogot tetepan sok hoyong
Iyakan iyakah kangen, tapi karasa asa lebih kasiksa nalasa. Mun teak mah anjen rek ngagoda, duh teing putih.